Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Babul ansari ari ieu bab anu bangsa 10 wa bihi sareng eta tetep dina ieu asari tisun ari salapan wa isuna sareng 20 nonana mauidatan pituturna. Ida sarotari 11 eta ahbarun pirang-pirang hadis wal baqiyatu sareng ari nu sasesana eta asarun pirang-pirang dawuhan sahabat. Amaqalatul ulari maqalah nu kahiji eta qolatus ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum kedah netepan aranjeun kabeh. Bisiwaki kelawan yusur ay ilzamuhu tegasna netepan arajan kabeh kana siwak fi kulli waqtin dina setiap waktu wa fi kulli halin sareng dina setiap tingkah faina fihi maka saesun eta tetep dina ieu siwak asro hisarin ari aya 10 pirang-pirang perkara mahmudatin anu di alam yutahiru kahiji anu bersihkeun siwak alpa makana cangkem bizawali raihatil karihati kalawan ngaleungitkeun bau-bau anu ayana hapeuk. Wa yurdi sareng ngaridokeun ya siwak aroba ka pangeran. Ayu sibu tegasna ngaganjar Allah alaihi ka itu ayana hijalma alaihi ka itu si abid wa situ sareng ngabandukeun siwak asyaiton ka setan wa yuhibbu sareng mika cinta kana siwak sa rahmanu Gusti Allah anu kasifatan sifat rahman wal hafadatu sareng malaikat hafadah ayah maduhu tegasna muji atana pingalam ka itu siwak atawa ka itu abid saal malaikat alladina yahfaduna anu ngaraksa itu ladina al abda ka abid bi kitabati amalihi alawan nuliskeun pirang-pirang amalna abid wa ghairihi jeung lian abid wa yasudu sareng nguatkeun siwak alasata kana gugusi bikasilami kalawan dibaca kasahlam bahwa ari lasah teh talahmul asnani dagingna pirang-pirang huntu wa yatu sareng megatkeun siwak balgoma kana lendir ayan zihu tegasna nyabut siwak kana balgom atau bulgom wa yutaibu sareng ngabaguskeun siwak anak hata kana ayana napas nyegerkeun napas napasa tegasna napas hinaan pitina hirung wa yutwiu sareng maehan atau mareuman siwak almirrota kana hampru cairan nu teu aya guna cairan nu teu berguna dikasih mimi kalian dibaca kasahimah wa rimirah teh eta khaltun campuran min ahlatil badani tina pirang-pirang campuran badan kasopai seperti koneng wasudai sareng hidung wadami sareng getih wa bulgami sareng lendir kopi riwayatin sareng eta tetep dina riwayat hiji riwayat wa yusrihu yaikeun siwak almaidata kana lambung wa yujli sareng ngabaguskeun siwak albasara kana paningal ayuk sipu tegasna mukakeun siwak dul matahu kana poekna basara udhibu jeung ngalengitkeun siwak al-bakhara kana bacin kana bau ayanatna raihatin tegasna ayana bau ayanatna raihatil pamit tegasna bau hapeukna cangkem
bahwa ari siwak ay siwak tegasna nyusur eta minas sunnati tina sapalihna sunat ay tariqatul Muhammadiyah tegasna jalan-jalan bangsa Kanjeng Nabi Muhammad kana kabuktosan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta yudawi mengadawamkeun Kanjeng Nabi alaihi kana siwak sumakola terus ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam as-salatu ari salat bisiwaki kalawan nyusur eta abdul lingkung utami min sab'ina salatan ti 70 naonana salat bigori siwakin kalawan tanpa nyusur wa hadari hadis eta laya dulu tenuduhkeun hada ala abduliyati siwaki kana kaabdolanna nyusur al jamaati ti limang salat berjamaah alatihian wari itu lati eta bisab'in wa isyrina kalawan 27 lianna kalawan 27 derajat lianna darajatan karena sanyana sadarajat in hadi tina ieu berjamaah eta qotani lu ngabandingan ieu darajat kasiron kana langkung seueur mintil kasibain ti itu nu ayeuna 70 Ama qolatu saniyatu sareng ari maqalah kadua eta qolatus ngadu sa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu amin abdin tepat-tepati hiji hamba razaqohunu ayeuna aparinan rezeki atawa ngarizkian kita abid sa Allah Gusti Allah asrahi sorin kana 10 pirang-pirang perkara illa waqad naja'in nyata-nyata salamat si abid minal apati tina pirang-pirang pancabahya wal ahati sareng tegasna pancabahya kuliha tegasna sakabehna apat wal ahatu sareng lapad ahad eta atpu muradipin atap muradip atap nu tunggal maknana wahaya ari apat fil asli dina asal nama eta mah perkara yufsidu anu ngaruksak ma'azara kana papelakan wasara sareng jadi itu wasara sering jadi itu ayeuna kitu wasara sering jadi itu ayeuna kitu abid eta fi darajatil muqarrabina tina di darajatna jalma anu deukeut kabeh minallahi taala sareng Allah taala wadala sareng meunang abid darajatal muttaqin kana darajatna jalma nu takwa kabeh Eladina tegasna jama-jama tarakunu ninggalkeun ladina syahwati nafsi kana pirang-pirang hawa nafsu atau syahwat nafsu wajtanibu wajtanabu sareng ayeuna nebihan ieu ladina almanhiyati kana pirang-pirang perkara nu dicegah awaluha ari kawitana ieu asrohisol eta sidkun daimun bener anu langgeng mahu anu eta tetep sartana sidkun qalbun qanimun ari hate anu narima ayrodin tegasna nu ridho bil kismati kana pembagian Allah fasid kulisani mangkari benerna lisan eta awalus sadati awal kebagjaan man kola sing sajal anu sakedik naon sidku bener naman kola maka sakedik naon sodikuhu babaturan naman asana jeung ari markaduana eta sabrun kamilun sabar nu sampurna mahu eta tetep sarta sabar syukrun daimun ari syukuran anu terus-terusan atau anu langgeng ruwiya diriwayatkeun non anda sallallahu sayyidina kalimat sallallahu eta qala ngaluh kanjeng Nabi Abdul iman ari pangabdolna iman eta sabtu sabar wasamahatu sareng murah hate atawa loman atanapi toleransi warawahu ngariwayatkeun ka hadis sadalami syekh dalami warwiya santos riwayatkeun ana usasam sayyidina kemat sasam eta qala kanjeng Nabi ni masilahul mukmin ni eta pangsayana senjatana jalma mukmin as-sabru ari sabar nikma eta pangsaya-sayana naon silahul mukmini senjatana jalma mukmin as-sabru ari sabar wa doa sareng ngadoa Aqala sayyidi syai'un qari ajalani qaddasa sirah moga ngabersihkeun Allah asirahu ka
sirna syabru karir pakai payasun maka rekumaha rek bagus min kati anjeun dan Allah ujub bi amalika dina pirang-pirang amal anjeun aruyatu nafsika sareng ningal ayana awak anjeun piha dina itu amal wa talabul awadi sareng nyuprih pirang-pirang gaganti atau napi nyuprih pirang-pirang upah alaiha kan itu amal wa jami'u dzalika jeung ari sakabehna itu amal eta bi taufiq ilai ta'ala kalawan taufeqna Allah ta'ala wa fadli sareng kautamaan Allah wa in kunta jeung lamun aya anjeun eta tarok taninggalkeun anjeun al maksiat kana maksiat fa bihibdihi maka kalawan aya pangraksana Allah ayana di mana antara anjeun minasyukri tina syukuranana ala dalika kana itu taufik wal itirafu sareng aku bihadani ami kana ieu pirang-pirang nikmat allati ataqah anu tos maparian Allah ka anjeun kana itu lati anu tos maparian Allah ka anjeun kana itu lati atana ni'am kalau mangkari Allah eta khaliqu ka dat ngadamel anjeun wa khaliqu apalika sareng dat ngadamel pirang-pirang padamelan anjeun maka kasbika sarta kasab anjeun antara anjeun eta al kasibun kasab wa huwa ta'ala Allah ta'ala atana pengusaha wa huwa ta'ala Allah ta'ala eta al khaliqu dat anu ngadamel asal isi ngain merkatuna eta fakrun daimun kapakiran ulanggeng mahu eta tetep satana pakir zuhudun hadirun ay zuhud anu hadir ruyatos diriwayatkeun anu sasam sesuna kamar sasam eta golongan nabi ya masyarul fuqara hai golongan pirang-pirang jamaah pakir untuk kudu mere anjeun kabeh Allah ka Gusti Allah ridho kana ridho min qulubikum ti pirang-pirang hati anjeun kabeh tadparu maka bakal menangkeun anjeun kabeh bisa wabi pakrikum kalawan ganjaran pakirna ranjeun kabeh wa illa lamun teu mutu pala mangkah teu tadfaru qala tos ngarusa badul kami sapeuna pirang-pirang hikmah istiqna uka ari ngalap sugihna anjeun ani syai jauh tina hiji perkara ani syai jauh tina hiji perkara eta khairun leuwih sae min istiqnaika tina ngalap sugihna anjeun bihi kalawan syai warobi ujung ayam perkobatnya eta fikrun daimun pikiran atau napi tapakur anu non pikiran anu langgeng mau satana eta tetep sarta fikrun batun jayun ari beuteung anu lapar ruyatos riwayatkeun anu sallam sesuna kemat sallam eta kalangan kanjeng Nabi tapakur anjeun kabeh pikuli syai'in dina setiap perkara wala tafakkaru sareng ulah tafakur anjeun kabeh bidatillah dina Allah fa inna bayanas sama'i sabi'ati maka saesuna eta tetep antara langit anu 7 ila kursihi nepikeun ka kursina itu sama sab'ata alapin ayat 7 pirang-pirang ribu sab'ata alapin nurin ayat 7 pirang-pirang ribu cahaya wa huwa ari Allah eta pokok dalika saluhureuna itu sama saluhureuna itu ayeuna kitu sama warwe santos riwayatkeun anu sasam saesuna kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kalangan kanjeng Nabi rahim muga-muga asis Gusti Allah kauman ka kaum ya sabuhum anu nyangka ka itu kaum sana manusia mardon kana pirang-pirang jama nu gering wa mahum sareng teu aya atana pisanes itu kaum eta bimardo kalawan jalma nu gering kalawan pirang-pirang zaman gering rawahu Ibnu Mubarak wal khamisu jeung gambar qalban eta husdun daimun sedih anu langgeng mahusar eta tersatana huzun khaufun mutasil arisieun anu ayana mutasil anu ayana paantal ruwiyatus diriwayatkeun anna sallallahu qala ngadaw kanjeng Nabi law ta'lamun lamun uninga ranjeun kabeh makana ganjaran makana ganjaran lakum pikeun anjeun kabeh indallahi muga Allah la ahbabtum yakti mika cinta aranjeun kabeh antas dadu kana tambah-tambah anjeun kabeh naonana pakotan pakirna wa hajatan sareng butuhna rawahu Tirmidzi wa ruwiya santos riwayatkeun anu sasam qala kapa cukup ilmari kalawan hijama naonana ilman ilmuna ayahsya naon ayahsya sieun
si mar'i Allah ka Gusti Allah wa kafa sareng cukup bil mar'i kalawan awak-awakan naon najahlan bodona ay naon ay ujaba di ayeuna naon ayu ujaba di ayeuna kitu heranan naon binafsi kalawan awak itu si mar'i atau ujub ayu jaba ujub ayeuna kitu diujuban binafsihi awak kelawan awak soranganna si mari warawahu al-Baihaqi wa biasa tos diwarkeun anu sesam qala inna ma yadu aing pasina bakal asup aljana ta ka surga saha jalma yarjuhan ngarepkeun man ka jannah wa inna ma yasjinu jeung bakal ngajauhan an neraka saha jalma ya hukuan usin man ka itu nar wa inna ma yarhamu aing pasina bakal asih sa'allahu Gusti Allah man ka jalma yarhamu anu ka asih man wasadisu jeung arin mereka gedepna eta juhudun ka hesian masyaqatun tegasna ka masyaqatan tawakaripuh daimun anu langgeng mahu anu eta tetep sarta juhdun badanun mutawaddiun ari badanu tawaddu riwayat riwayatkeun anna sallallahu qala tawaddu kudah tawaddu anjeun kabeh wajalisu sareng diuk anjeun kabeh almasakina ka pirang-pirang jam miskin takunu maka aya anjeun kabeh teh takunu maka bakal jadi anjeun kabeh teh eta min kibari ahlillahi di pirang-pirang gagedena ahli Allah atau napi agungna ahli Allah wa tahruju sareng keluar anjeun kabeh minal kibritina sifat takabur rawahu Abu Naim wa qala Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasa sirrah kullama jahatta dina samang-samang samrangan anjeun nafsaka kana hawa nafsu anjeun wa qatata sareng maehan anjeun kana eta nafsaka bisayfil mukhalafati kalawan pedang nyulayaan ayah maka bakal ngahirupan karena itu nafsaka sa'alu Gusti Allah wa nazaatna sareng bakal mocot nafsaka ka anjeun wa talabat sareng bakal nyuprih nafsaka min kati anjeun asyahwati kana pirang-pirang syahwat wal ladati sareng pirang-pirang kangeunah ditauda supaya babalik anjeun ilal mujahadati kana mujahadah kana merangan liaktuba supaya nulis Allah laka pikeun anjeun sawaban iman kana ganjaran nu langgeng wa huwa ari itu hadis madkur eta mana qauli ta'ala makna dawuhan Allah taala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin wa'bud sareng aya kudu ibadah anjeun rabbaka ka pangeran anjeun hatta ya'tiyaka sehingga datang ka anjeun non al yakinu yakin ay wa khalib terusna kerah nyulayan anjeun nafsaka karena nafsu anjeun ya asyrafal khalqi hai nupang lebih mulyana makhluk ila ayatika bikeun ka datang ka anjeun non almatu maut wasumiat sareng diarana non mukhalafatu nafsi nyulayan nafsu bil ibadati kalawan ibadah dan nafsa karena saestuna nafsu mah eta tak baha sok ayeuna ngabangkang cek urang nama atau sok nyegah sok ngabangkang sok emung sok ngabangkang ieu ayeuna nafsu hak kana ibadah waturidu sareng ayeuna ngarepkeun ieu nafsu didahak kana lalawanan ibadah asabi ujang ari marka tujuhna eta ripun daimun olas anu langgeng lemah lembut anu langgeng aya pi jamil apaliti saking sakabehna pirang-pirang tingkah mahu eta tetep sarta narifik rahman hadirun ari ayeuna nyaahan anu hadir bil hadisnya eta bin hadis inna ma yarhamu ang pesina bakal walas sa'allahu Gusti Allah min ibadi itu pirang-pirang hamba Allah aruh hama ka pirang-pirang zaman nu ayeuna welas asih intaha geus beres ieu ayeuna hadis yurwa diriwayatkeun naon bin nasbi kalawan dibaca nasab ala anahu kana saesuna lapad ruhama eta maf'ulu yarhamu jadi maf'ul lapad yarhamu wa bi rafi sareng kalawan dibaca rofa ala anahu kana saesuna itu ruhama eta khabaru ina jadi khabar ina wa ma jeung ari lapad ma eta bi mana ladi kalawan makna lapad alati wasanu jeung ari maka lapan eta hubun daimun pika cinta anu langgeng pillahi taala di jalan Allah taala mau eta tetep sartana yahub hayaun hadirun ari kaisin anu hadir riwayatos diriwayatkeun anu sallam saesuna ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta qala ngaduh Nabi
kullukum yuhibbu ayyadkhulal jannah nah ari sakabeh anjeun kabeh eta yuhibbu mika cinta kullukum ayyadkhula kana hayang asup kullukum al jannata ka surga. Qalu ngadawuh para sahabat nah muhun kantenan ya Rasulullah. Qala ngadawuh kanjeng Rasul aksiru kudu mondokeun anjeun kabeh minal amali tina angan-angan wasbitu sareng kadah netepkeun anjeun kabeh ajalakum kana pirang-pirang ajal arajan kabeh baina absarikum di antara pirang-pirang soca anjeun kabeh wastahyu sareng kada isin anjeun kabeh minallahi ti Allah haqqal hayy kalawan sa benar-benar isin. Kalau ngadawuh para sahabat ya Rasulullah wahai kanjeng Rasulullah kulluna ari sakabehna kami ta eta nastahyi isin kami minallahi ti Allah. Kalau ngadawuh kanjeng Rasul laisa kadalik laisa sanes eta kadalika seperti itu qaul al hayya ari ngaran isin minallahi ti Gusti kadalika qaul laisa sanes eta kadalika seperti qaul non al hayya isin minallahi ti Allah walakinul hayya tetepina ari isin minallahi ti Allah ma eta alatan sawu ulah poho anjeun al maqabir ka pirang-pirang kuburan al bila sareng kana ayeuna buruk walatan musawu sareng ulah poho anjeun al jawfa kana beuteung wa sareng perkara wa anu ngawadahan jawab kana ma walatan saw jeung ulah poho anjeun arose kana sirah wa sareng perkara hawa anu ayeuna kitu wadahan atau anu ngurilingan ya roksa kana ma wa manis jeung sisaha manu hayang man karamatal akhirati kana kamulian akhirat ya da maka udah ninggalkeun man zinata dunya kana papais dunya hunalika dina nalikana itu alatan sawal maqabir ileh istahya mangka isin maka disebutkan isin salah bihi hamba minati Allah wa hunalika jeung dinalikana itu ayeuna kulluna nastahi asoba maka bakal ngeunaan abid wilayatullahi kana jadi kakasihna Allah. Rawahu Abu Naim wa tasunya merka salapana eta ilmu nafiun ilmu manfaat mahu eta tafsirna ilmu amalun daimun ari amal anu langgeng. Tapi nusatin sareng eta tinggi salinan mahu eta tafsirna ilmu nafi ilmu daimun ari ayana hilim atanapi bijak atanapi santun anu langgeng. Harawiya ada riwayatkeun anna Rasulullah qala ta'allamu kedah belajaran kabeh minal ilmi tina ilmu makana perkara syitum masyitum kana perkara syitum nu karep ranjeun kabeh wa anta alamu sareng kedah belajaran kabeh palayan pangkum maka moal apari manfaat ka ranjeun kabeh insyaallah Gusti Allah bil ilmi kalawan ilmu hatta ta'malu sehingga ngamalkeun ranjeun kabeh bima kalawan ilmu ta'lamuna nu uning ranjeun kabeh kana ma rawahu Ibnu Adi. Urwiyah sang tersiwatkeun anu sosam qala apa tudor bi ari bahayana alus pangucap eta as-salapu ayeuna kitu ngabual wa patus sajati atana piasolap kasalahan eta salapu ngabual wa patu sajati sareng ari ayeuna bahayana gagah eta al bagyu nganiaya wa patu samahati sareng ari bahayana loman eta al manu mungkit wa patu jamali sareng ari bahayana ayeuna bagus atawa kasep eta al khuyala gumede Wafatun ibadah saring bahaya ibadah eta al fatratu males kedua hararese wafatul haris jeung ari bahayana ngobrol eta al kadibu bohong wafatul ilmi bahayana ilmu eta nisin po wafatul ilmi sareng ari ayeuna bahayana sifat pemurah
eta asafatu kaleuwih wa afatul hasab sareng ari ayeuna bahayana mulyana turunan eta al-fahru gumede bangga wa afatul judi jeung ari bahayana loman eta sarupu ngaliwatan bates rawahu ngariwayatkeun hadis al-Baihaqi wal asyru jeung ari nomor ka-10na eta imanun da iman anu langgeng mah eta tetep sarta iman aklun sabitun ari akal nu tetep pal aklu mangkari akal eta yanbuul adabi jadi sumberna adab. Qala terus ngadu sabadul balago sapalihna ahli balago herul mawahibi ari pangsaesaeuna ayeuna pirang-pirang paparin eta al aklu akal wasyarul masaibi jeung ari goreng-gorengna pirang-pirang ayeuna musibah eta al jahlu kabodohan. Wa qala terus ngadu sabadul adbai sapalihna pirang-pirang ahli adab sadiqu kulli imri'in ari nu jadi babaturana ayeuna setiap hiji jalma teh eta akluhu akalna si imri'in wa aduhu jeung ari musuhna ieu imri'in eta jahluhu kabodohana imri'in. Qad jala santos ngajantenkeun insyaallah Gusti Allah al-aqal kana akal aslan kana asal lidin pikeun agama wa imadan sareng jadi tihang lahu pikeun din.